Bapak, mak, pun dana asal jinggat dan bisa ngajung-jungkeun habariakeun indung bapa ui. Ampura tutur basa carita ucap hade kurang sapa kodos jeung emak jeung bapa. Rumaos asa jinggat guys. Aduh. Loba dosa ka indung jeung ka bapa. Loba teu nurut parentah indung bapa. Sok loba ngalawan, kadang sok durhaka, asa jinggat teh ka indung ka bapa teh hampura deui loba kahayang kolot tan diturutkeun, kadang kolot ngenta ku aing teu dibere. Contohna aing teh jadi nyeklan cicapotna ta ka kolot teh joledar. Kolot ngenta duit eueuh padahal maya wayahna kudu budak baduk jadi anak mah usahakeun barekeun ka kolot ame kolot urang teh bungaheun. Lamun bungaheun mah insyaallah pabalesna